Lemak wari ibadah ngan zahir hungkul ditinggali ku urang tarang namanya hararideng ieu deui pohara jasa calanana leuwih panjang tibatan samping bagus wah pohara lamun sujud aneh lamun loba jelema tapi lamun sorangan hampir teu sujud lamun loba jelema Masya Allah duha na bae duha 24 rakaat eta lamun loba jelema teu duha nah ilah zahir mah kos kitu bae nah lamun urang nutur-nutur zahir bae kos kitu bae hirup teh eueuh nanaonan sakadar cangkang di akhirat engke bakalna moal bisa nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim sebab ngan sakadar ngurusan zahir doang patalina ngan jasad naik wari kana iman di dia urusanana adalah qalbu ilmuna disebutna ilmu tasawuf sasaranana adalah qalbu